Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil jabar sallallahu ala Muhammad. Nalika urang ayeuna tawakal ka Allah Subhanahu wa taala, mangka teu cukup tawakal ku dibarengan ku tafid. Pala yastaqimu maqama tawakkulihi illa bitafidi. Moal bisa cicing dina maqam tempat tawakal kecuali kalawan tafid. Perbedaan antara tawakal jeung tafid. Nalika jalma tawakal ka Allah Subhanahu wa taala, hatena sumerah ka Allah Subhanahu wa taala. Nalika jalma tafid, ilqau umurihi kulliha illallah. Masrahkeun sakabeh urusan ka Allah Subhanahu wa taala. Hatena sumerah ayeuna ka Gusti Allah, terus hatena masrahkeun sakabeh urusan ka Allah, mangka hate jeung ayeuna urusan bakal nyambung disambungkeun ku Allah sahingga naon cita-cita jeung kahayang dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Fala yastaqimu maqama tawakkulihi illa bitafwidi. Moal bisa nyicingan dina maqam tawakal angin kalawan tafwid. Kacida hadena, kacida hebatna, kacida untungna bila mana hate jalma geus sumrah ka Allah, bila mana hate jelema masrahkeun sakabeh urusan ka Allah. Naon sababna? Andaikan jalma bersandar ka makhluk, andaikan jalma berharap ka manusia, maka yang akan terjadi kekecewaan, sakit hati dan duka yang akan dia rasakan. Seperti kita, cintailah orang yang mencintai kita, itulah pilihan kita. Jangan pernah mencintai orang yang kita cintai. Kenapa? Karena orang yang kita cintai belum tentu dia akan membalas cinta kita dan belum tentu dia setia. Nalika orang bersandar ka makhluk, nalika orang berharap ka makhluk, maka Allah bakal cemburu sehingga bakal ditinggalkan urusan orang moal aya dina jaminan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika orang tawakal ka Allah, ketika orang masrahkeun urusan ka Allah, tawakal jeung tafwid ngahiji, keberhasilan, kesuksesan, kebahagiaan akan sangat mudah kita raih. Ilqau umurihi kulliha illallah. Masrahkeun sakabeh urusan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab ceuk paribasa, sanajan manusia ngagabung, sanajan malaikat ngagabung, sanajan jin ngagabung, hayang muragkeun rambut salamar, hayang ngageserkeun keusik sasenti, moal mungkin terjadi kecuali bi aunillah, ku pitulung Allah Subhanahu wa taala, kecuali kalawan qadar Allah Subhanahu wa taala, kecuali kalawan katangtuan Allah Subhanahu wa taala. Maka nalika urang geus ikrar la ilaha illallah, hate urang pek pasrahkeun ka Allah, hate urang nyerahkeun sakabeh urusan ka Allah, bila mana hate geus sumerah ka Allah, bila mana urusan dipasrahkeun ka Allah, mangka kauntungan, kabagjaan, kamuliaan akan sangat mudah diraih ku eta jalma. Beda nalika jalma berharap ka manusia, nalika jalma bersandar ka manusia, andaikan urang susah, andaikan teu gaduh beas, andaikan teu gaduh artos, dengan sebuah harapan indah menta tulung ka manusia, nalika eta jalma nulungan, mangka urang mungkin bungah untuk sesaat. Tapi nalika eta jalma teu nulungan, kekecewaan dan sakit hati mungkin pulang dengan tangisan air mata. Tapi nalika urang ayeuna tawakal ka Allah, nalika urang tafwid ka Allah, tidak ada pernah manusia yang berharap kepada Allah dia menemukan kecewaan. Yang ada bila mana manusia berharap kepada Allah, kebahagiaan akan dia raih. Kenapa? Karena itulah yang terbaik, yang terhebat. Bala yastaqimu maqama tawakkulihi illa bitafidi. Moal bisa cicing dina maqam tawakal angin kalawan tafid. Makana tawakal jeung tafid moal dipisahkeun. Andaikan urang tawakal, teu cukup lamun tafid. Andaikan tafid wungkul, mangka teu cukup lamun tawakal. Makana satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan antara tawakal jeung tafid. Tawakal sumerah hate ka Allah, tafwid masrahkeun urusan ka Allah Subhanahu wa taala. Mangka yang akan menyelesaikan masalah bukan kepintaran kita, bukan kita manusia, bukan siapapun. Yang akan menyelesaikan masalah hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dalam kesulitan, ketika kita dalam masalah, mangka tiada satupun yang mampu menolong kita kecuali Allah Subhanahu wa taala.
jagalah agar kita senantiasa tawakal, jagalah kita agar senantiasa tafid, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad, wa ufawwidu sareng masrahkeun abdi amri kana urusan abdi ilallah ka Gusti Allah. Innallaha basirum bil ibad, satemen-temenna Allah basirum bil ibad, eta uninga ka sakabeh abid. Nalika urang tawakal, nalika urang tafid, insyaallah biinillah urang kagolongkeun jalma-jalma anu mulia monggo Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.